Kumpul ngariung, patepung lawung, patepang wajah, dinararaga ngielingkan. Bismillahirrohmanirrohim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innalhamdalillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Puji puja kalih syukur mangga urang sami-sami sanggakeun ka Zat Allah anu Maha Suci anu parantos ngadamel langit sinareng bumi. Shalawat miwah salam mugia tetap tercurah limpahkeun ka junjunan urang sadaya yakni Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teu hilap ka kulawargina sahabatna tabi'ina oge. Mudah-mudahan eta rahmat teh dugi ka urang sadayana. Amin. Alhamdulillah kalayan takdir timantena urang sadayana tiasa kumpul ngariung, patepung lawung, patepang wajah dinararaga ngieling kana sasih kelahiranana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin anu kusim kuring dipihormat, urang judulan bae ku judul Maulid Nabi. Naon sababna? Sabab dina bulan ieu teh nyaeta bulan Rabiul Awal diperingati sebagai bulan lahirna junjunan urang sadaya yakni Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangga tikawit ayeuna urang sasarengan diajar langkung mengenal kana sosok Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Margi aya pribahasa anu nyaurkeun kieu eta pribahasa teh lamun ceuk barudak jaman kiwari mah kieu pokokana teh. Tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Supaya urang cinta, maka urang kudu kenal. Kangjeng Nabi teh lahirna 12 Rabiul Awal. Dina kalender oge aya parantos dicirian ku ciri anu beureum. Bahkan bapak ibu aya ngadomanana. Tah kieu nadomana teh. Hayu urang sasarengan ngadadongkeun. Siap sadayana? Ya, siap. Ya, oke sadayana nya. Gusti urang sarerea Kangjeng Nabi anu mulia Muhammad jenenganana arab kuresnya bangsana ramana Gusti Ibuna Siti Aminah dibabar kena di Mekah hungi Senin tahun gajah Rabiul Awal bulana tanggal ka-12na April bulan Masehina tanggal ka-20na ari bilang Siti Aminah misaur wakos babarna kacatur ninggal cahya mani ngempur di bumi nahurung mancur babar tayako kotor
Socalir kengengi patan sarta harum sesengitan. Medal Nabi akhir zaman, pirang-pirang keanehan. Sesembahan bangsa setan, kabeh pada karuksakan. Nabi Yusua 5 bulan, tos tiasa angkat-angkatan. Yusua nasa 8 bulan, tos capek tangsa sauran. Yusua nasa 10 bulan, tos tiasa amung papanahan. Ngelehkeun budak nulian, tapi taraku magungan. Parangina Kangjeng Nabi, jatni kapinuh ku puji. Pinter kur gede kawani, sabarnya ah kasasama. Ker 4 tahun yuswana, dibersihan manahna. Nabi dibelah dadana, malaikat nu melahna. Jibril kadua rencangna, Mikail jenenganana. Ngesikeun kana manahna, ilmu hikmah sapinuhna. Tuluy dada Kangjeng Nabi, gancang dirapetkeun deui. Sarta tengah raos nyeri, dihapku hotamin Nabi. Harita Nabi ayana, di lembur ibu inangna. Halimah jenenganana, syadiah ngaran lemburna. Rama Nabi kaca turke, pupusna kacarioskeun. Waktos Nabi dibobotkeun, 2 sasi kaunggelkeun. Keur 5 tahun yuswana, ditinggal pupus ibuna. Tuluy dirawat eyangna, Abdul Muthalib asmana. Tah sakitu Bapak Ibu, masih panjang keneh eta teh saurusna mah. Mung dina waktos ayeuna mah cekap bae sakitu. Mudah-mudahan urang sadayana langkung mencinta, langkung mengenal kana sosok Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin anu kusim kuring dipihormat, dicekapkeun bae sakitu, hapunten tina sagala kakiranganana, hatur nuhun kana sagala perhatosanana. Wabillahi taufik wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.